Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam inna yauma jum'ati sayyidul ayyam ijul fuqara'i dal muslimina wal masakin al khutbatani maqama fiha raqataini min dhu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa idza sa'ida al khatibu 'ala mimbar fala yatakallamu ahadukum wa ma yatakallamu faqad lagu wa malaku fala jum'atala. Angsitu wasmau wa timu jami'atu rahimakumullah. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli wa sallim wa barik wa sallim, amin. Allahumma qawil islam ila muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat ala yahiminum wal amwat rahmatika ya rahmar rahimin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, segala aturan atau pagawean anu henteu di dasaran ku takwa sanajan mimitina pinuh ku kauntungan jeung kabungahan pasti di akhir bakal pinanggih jeung karugian kasusahan. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah, mugi urang sami-sami ajrit ku Allah,
Pangeran urang sadaya estu kacida bagjana anu kagungan raos ajrit ku Allah margi eta paraosan ngadorong kersa ibadah anu kauntunganna lain keur sajian tapi estu keur nu ngalakuanna mangga urang pada bakti ka Gusti cinta ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengpun aya keneh tempo waktu teh urang gunakeun urang kesian ku ibadah anu bakal mawa maslahat pikeun kahirupan ayeuna di dunya oge jadi sampeureun geurang kahirupan di alam langgeng pasti hanjakal kaya bandingna di akhirna eta engke lamun bakal urang ngan saeutik pisan malah bakal ngarasa hanjakal di dunya teu sukur ngumpulkeunana mangga urang pada geuni napas urang alesian ku zikir sing awas ka alam kalanggengan ku jalan sayagi bekal pikeun hirup di alam kaabadian mengkeun urang hirup keneh bisi kaburu bisaur ngadeheus ka Maha Agung ulah tonggoe senang-senang ulah ngurus dunya bae dunya mah da moal lihat moal lihat bila kadar ngaliwat ajak batur nudarai hek bejaan sinangarti sugan beki tambah dulur sakumaha dawuhan Allah dina hadis kursi yabna adam it'alil khair fa innahu mittahul jannah wa yakudu ilaiha wahdaris syara fa innahu mittahul nar wa yakulu dha ilaika hai jalma-jalma maraneh kudu daek ngalakonan kahadean karena sanyanya na kahadean eta koncina surga anu nuntun ka maraneh ka surga jeung kudu sarieun maraneh kabeh ku kagorengan karena sanyanya na kagorengan eta kunci neraka anu ngagebruskeun maraneh kana neraka diteraskeun deui ya bani adam kam min amri jama'a malad dunya pamata wa taraka mirasa liman la yahmadu alaih wal hisabu alaih fil akhirah fala tatruh fi dunya fa innahu yahduhuka kama qada min qablika hai jalma-jalma kacida lobana jalma-jalma anu ngumpul-ngumpulkeun kana harta banda waktu maranahanana maraot harta bandana diwariskeun ka jalma-jalma antu syukur dengan nuhunkeun kana ngumpulkeunana maranehanana tenang-tenang jeung ngeunah-ngeunah bae padahal hisabanana di akhirat tanggung jawab anu ngumpulkeunana kusabab kitu maraneh ulah sok atau asok teuing ku pedah loba harta banda dunya perhatikeun dunya teh ngawujuh jeung nipu maraneh kabeh saperti ka jalma-jalma anu baraheulak anu ayana samemeh maraneh jeung kami teu ngadamel makhluk anu leuwih cetek tibatan dunya mangka maraneh kudu ninggal ka sengsrem dunya dunya teh fitnah kanu mikaresepna balai kanu ngumpul-ngumpul keunana upama dunya aya kaalusanana atawa kamulyaanana menggah Gusti Allah satimbang jam-jam rametuk atawa sa pergot cai oge moal diumumkeun ka jalma-jalma anu bahak anu ingkar karena dawuhan Allah serta dunya teh sok matak bingung jeung susah kana ngajalakeunana. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah. Ari harta banda dunya anu dicacah ku agama teh nyaeta anu dihasilkeun atawa digunakeun teu sesuai sareng tuntunan Islam. Harta banda anu kitu sifatna moal aya barokahna, moal aya manfaatna bok di dunyana sumawana di akhiratna. Tegasna goreng soteh loba banda atau benghar anu make dasar Islam hari anu pokona ayu nohona kana papagon mah eta estu alus Islam malah nganjurkeun cukup harta sarta nyana kapakiran sabar bisa mawa kapak kana kapukuran engke di akhirat jalma-jalma baris ditakwanan tina sakur harta milikna jeung sagala sangkut pautna didinya sakabeh jawabanana dibanding ku saksi nyaeta anggota badan iwan tileta anu sok sulaya
jeng sagala anu muatan kana kasaksian ari tatana mariksa cara aturan di pengadilan bae anu mariksa hakim tetua biliung ku anggotana saksi-saksi jeng anu dakwa geus tiheula ngadarakeusna anu ngajaga geus ngabaris pada make ka dinesan ari kahebatanana moal aya pibasalna lantaran sidang ieu mah mangrupa pamutusan nasib bagja atawa cilaka. Tidunya sakur didakwa disaur hiji-hiji digiring kunu ngagiring siksaan dipake ngancam keur anu neraka. Waktu eta dibuktikeun dipintonkeun ka manusa sawareh anu digiring rante nyatana jalma-jalma anu gede dosana sawaktu di alam dunya. Anu mimiti dipariksa ngeunaan nganggunakeun jasmani naha dina jalan taat atawa maksiat. Saterusna pamariksaan ngeunaan harta bandana tidinya bakal katembong kalayan jelas yang anu ayeuna boga harta paparisaanana nambahan saukuran pambogana kitu saterusna paparisaanana tidinya disakatong bingungna anu loba dunya tur ayeuna teu cocok jeung agama kabeh hartana nyilakakeun. Sabalikna manah teh bungahna mungguh anu loba harta bari bener ngajalankeunana. Waktu eta kabeh jalma kakara ari kana kabeneran tiwulu tapi ditiung geus hujan ngan bati hanjakal taya hinggana di dunya henteu tumut kana pitunjuk agama cacak anu ngamalkeun pitunjuk agama oge anu kurang ibadahna mah sok mindeng nambahan waktu dipake anu teu guna leuwih-leuwih hanjakalna mindeng kumah ayeuna ku kumandeman. Mun sek di dunya getol saban waktu keusian mana teuing sugemana ieu mah di dunya puluhan tahun tapi anu katembong mun munal dipake guna berharga teninggal saperpuluhna padahal lamun sek rajin nipatkeun waktu keur amal hade tamtu gurigah mampahadamna. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man yuti'illaha wa rasulah faqad faza fawzan 'azima. Jeung sing sahaja anu taat ka Allah patut rasulna tanwade maranehanna pinanggi bagja ka bagjaan anu gede. Nun Gusti Pangeran abdi sadaya mugi jisim abdi sadaya dipaparinkeun kagiatan iman sareng Islam sareng kasabaran dina inggon ngalaksanakeun dawuhan Gusti. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'adzim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul 'alim. Aqulu qali hadza wa astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah irgaman liman jahada wa kafar. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasul sayyidul khalqi wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi masabihal ghurar. Ibadallah ittaqullaha ittaqullaha ta'ala min simahi lagwi wal fuduril khabar wa amdahu ammanahakum anhu wa najar wa'lamu anna allaha ta'ala amarakum bi amri bada'a bihi bi nafsih wa sanna bi malaikatih al-musabihi bi kursihi wa sallasa bikum ayyuhal mu'minun min barri jinnihi wa insih wa qala ta'ala muhbira wa amira inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala hadan nabiyyil karim wa rasulil sanadil adim warda'anillahumma ala arba'atil khulafai rasyidin Sayyidina Abi Bakrin wa Umar wa Usman wa Ali wa ala baqiyatil sahabati wa tabi'in wa tabi'i tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa 'alaina ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Allahumma ansur man nasrahim wa ahdul man khadalal muslimin wa ja'alillahumma baldatana hadihi aminatan mutma'inna wa sa'il buldanil muslimin. Allahumma gfir lil muslimina wal musliman wal mu'minina wal mu'minan al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana gfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina illa lil ladzina amanu rabbana innaka rahmatur rahim. Ibadallah, innallaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghyi ya'idukum la'allakum tadhakkarun wa ladzikrullahi akbar. Astaghfirullahal 'adzim li wa lakum.